Tenuhun rebu nuhun laksa ketika bingahan ka para wargi sadaya anu memang seueur marhatoskeun kana ieu dongeng atuh etang-etang hiburan we cenanya para mitra semuhun mangga ieu dongeng kahaturkeun ku Mang Jaya sapara kanca etang-etang pangbeberahmana upami teu lepat dongeng teh parantos dugi ka nalika amran tepang sareng Bayawati kumargi dikemat ku elmu anu aji pelet ajian pelet Bayawati dewi ka Allah nyitrik eta mah Ki Amran ka Bayawati kitu para mitra nudu sasarengan sareng ieu ge sareng bojona ih da nah teras nu kang ngaleos para mitra sadayana ta ieu dongeng nu judulna Amran Ngamasagara mangga wilujeng ngadangukeun. Duh, nen baya, ieu engkang enung, ha tega teh engkang kang ngantunkeun. Kang Amran, kapan engkang teh musuh sareng abdi teh? Abdi teh nu wasta Bayawati, boyo engkang nu panggeulisna mah Siti Marbia, kalayan tunangan engkang sakitu main cerangna Siti Kilatwati. Mugi ulah ngarontokan ka abdi, Kang. Abdi mah sanes bade ngajak deui ngadu kapelitan sareng kasaktian abdi teh. Cek Bayawati manehna ngadoja sarta nyumputkeun Rusia ka birahianana. Dasarnya nama tu manehna ge pangakil teh bogoh bea karep ka Amran teh para mitra tapi dua kali kapanas hatena nya teh sakali Kilatwati kaduana ku Marwiah atuh dasa anu teu kabongroy ku Amran anu deudeg sampe rupa hade para mitra dah teu aya ngusiwakeunana pokona mah kitu mugi enden ulah nyaurkeun kitu da cacak tadi oge upami enden teu engga mulih mah panginten ku engkang teu diajak wangsul ka lembur engkang badi didamel mustika engkang punjunganeun engkang siang sareng bengi. Cek Amran beki pageuh nya kaleungeun Bayawati. Nih Bayawati seuri leutik sarta pok deui. Kapan engkang teh parantos kagungan garwa? Kiraku kedah nyanak deui abdi mah urang kuta karang nu kasohor bedang basangkal, bengal taya papadana, sadaya lembur dicaraket geu nu parantos teu bireuk deui di ka abdi mah. Terang kana adatna. Nen. Ulah nyaurkeun perkawis kitu. Marwiah kantun Marwiah namun engkang cinta ka Enden bade dikumahkeun da panginten ditutungkus dina hate bae matak ngajadikeun kabahayaan terkadang engkang paeh ka bumbulengan kunu geulis Enden Bayawati temal Amran bari ngarangkulan Bayawati para mitra dirangkulan teh hatena mah sur sereting seredek ratu jajantung asmara beuki ngagolak jeroin dadana ngarasa rumeng merumeng hapranjung dadak-dadak suarana halon harosos engkang laras micinta ka abdi pokna teh bari neuteup ditungtungan ku dilaktur imut saredet hate kana hate Amran nempo dilakna jeung imutna bet asa waktu patepung jeung Kilatwati bareto percanten ka engkang mana engkang nyusul-nyusul oge awahin ku cinta jawabna teh percanten atuh ayeuna mah Kang nya upami kersa mah ngaleuleuhkeun kana sakieu basangkal bengalna tur awan rupi jabi ti kitu teh abdi teh musuh engkang kapan jawab Bayawati bari ditungtungan ku dilak jeung imut engkang mah moal nganggap musuh kan Nen. Namun kanggo Nen mati langkung. Margi tadi musuh soteh waktos engkang ngak Nen pada duaan sareng maskara. Ngadenya kitu Bayawati ngaburilak barinya seri letik waos na ngabarasat bodas lir barasat na poros len bay. Kutante ayak itu na engkang manya timuruan atau sami-sami ya digemu musuh soteh ka engkang kamari. Sareng tadi waktos engkang sasarengan sareng Siti Kilatwati. Anu jadi adi pisan tak tadi weh kapan engkang sasarengan sareng istrina deui jauh begitu na teh meureun ngabales panginten atuh ari kitu mah sawios tong diimutkeun perkawis tong diemutkeun perkawis Nen Kilatwati sareng Marbia mah dugi ka dianggap parantos teu araya weh ayeuna mah Nen kantun engkang mayunan Nen kalayan tangtos engkang sejangiringan salalamina kan Nen cek Amran bari ramona make rek nyomot angkit para mitra alah aduh aya weh nyomot angkit segala bi engkang kersa ngiringan ka abdi tanya Bayawati bari neuteup tur imut ari angkeut mah masih keneh dicepeng ku Amran teh aduh para mitra ampun nyonya entong nares deui ka engkang da engkang mah moal baha seja sarta satuhu ka Enden rupi Enden kersa dituturkeun ku engkang manehna malik nanya pertanyaan Bayawati
teka daham-ham deui engkang mangawe atuh ayeuna urang ka kutakarang kalayan ka ama sareng ka ibu urang unjukan urang nikah we sakantenan margi abdi pisan parantos gaduh pasini naati upami teu engkang-engkang moal gaduh panutan ceuk bayawati bari ngadila seak teh ngadenge caritaan kitu teh pikabungaheun para mitra mataknya belah kerasaan amran dadak sakala asa dal tijung jajantungna ngaleper awak nyoroncot kutan teh salira nenteh micinta ka engkang atuh hatur nuhun upami kitu mah atuh urang enga-enga we mulih urang enggalkeun salametan pernikahanana salawas nangkang teh parantos dekiat nahan duriat salira nenteh cek amran bari jeung muntangan tak-tak bayawati bayawati ngadilak bari imut ngegelenyu ngutuh matak pikalucuan sartopokna engkang omik teh sabar sawis atuh kang dan kege abdi teh kang usah deui kapan kang usah lira engkang ku anjeun sanes simuhun namin kapan urang teh moal pamengrerentetan upami parantos katalian ku hukum tikah mah upami ayeuna kieu kapan kirang sugema sanes cek amra nyerengi bayawati gelenyu imut sarta pok ngadeui leres engkang kirang sugema kumaha kapan ieu ge parantos sugema kanggo abdi mah tiasa patepang kalayan paduduaan sareng engkang sumuhun nanging paduduaan dina kaayaan teh acan lebet hukum tikah mah teu tiasa sakama-kama sanos pun engkang cinta oge moal tiasa sasarengan satu terasna sakumaha nu parantos jadi bojo sareng caroge temal amran bari nyarenge tur ngareret ka bayawati yeuh kitu ning engkang mah teu sangka bangornya manawi abdi teh engkang teh teu bangor mang atukang palai-palai teuing mah engawe nikah urang wartos ka mama sareng ka ibu. Hai, hilap ketang nama moal kaduhung kitu upami engkang kagungan bojo ka abdi nu sakieu abona. Teu sapertos kagelisan tuang rai nya eta Ceu Marwiah. Bayawati nyaritana di barung ku dilak tur ditungtungan ku gelenyu imut nu matak ngirut. Nu keur amran mah Bayawati teh leuwih ti Marwiah kagelisanana ku tina anget-angetna pangruncang. Naon nu bakal ngajadikeun kaduhung kanggo pun engkang? Kapan mana nyusul-nyusul ge ka endean engkang teh cinta. Sanes pangrujung nusanes kedal tina akma sukma pun engkang sorangan pan ieu teh temal amran bari nyepengan panangan bayawati bilih we kapan engkang teh parantos raos-raos kalihna ti eta kapalai engkang mah kapan kapun adi sanes bayawati nyaritana di barung kumani beukeut beuki antel-antel we tu para mitra sangkan amran beuki ngagonenet kapelet tu manehna ulah cangcaya kan batin engkang den engkang moal dugi ka kieu upami masih keneh satengah hatekan salira nen sing percanten nen temal amran sumuhun upami kitu mah atuh onaman kanggo abdi mah moal ragu-ragu mangga atuh urang sami-sami wangsul ka lembur tangtos pun biang oge moal teu nyaluyuan kana pamaksadan urang duaan kitu deui pun bapa jawab bayawati buru-buru ngajak indit ti dinya mangga tangtos ngiringan hilap nen moal bendu aya pun kuput kapun engkang tuang rama kalihna ibu margi rumaos engkang tetos kumawantun ka salira nen tong ragu-ragu engkang mangga urang geus ngamulih bilih kasontenan dipilih weungan sanes keueung nanging kasontenan mah poek atuh moal raos angkatna ceuk bayawati mangga upami kitu mah atuh pun engkang teh kantun kumaha nen mangga atuh nen ti payun engkang we ti payun jawab bayawati bari imut nen ti payun engkang nu ti pengker teh mal amran saya engkang ti payun abdi nu ti pengker ceuk bayawati keukeuh mung ti heula leres nen engkang mah rido ti pengker nen oge ceuk amran bari ngadeukeutan engkang weh ti payun jawab bayawati tur di barung ku imut sareng weh atuh ceuk amran bari ngaleng antuk naleumpang silih kaleng paayang-ayang rum para mitra pikeun amran geus nepi ka kutakarang ge teu daek ieuh diajak ka bumi dama wajamur tilu ari lantaran sieuneun katarosan mengenai perkawis Kilatwati kumaha bakal nerangkeunana engkang hayu urang ka ama tu ayeuna mah terang-terangan bilih aya kacurigaanana maklum mama jamur tilu teh ayeuna teh kapan tos teu kersaeun deui ngajalankeun kajahatan parantos babalik emutan kalayan upami percanten mah parantos janten kiai ceuk bayawati bari nyileukeuman hatur nuhun atuh ai parantos kieu mah nen tuang rama teh hartosna lebet kana jalan sae engkang teh kedah kitu atuh nya namung kakara manehna inget kana wangkingan padang Kilatwati dirampa dina cangkengna taya nu ieu huleng ngahuleng bari semu malongo cilaka wangkingan engkang teh ical buah-buah ragdag di jalanan pokna bari nangtung wangkingan naon kang bayawati pok nanyakeun
adung pe pedang ki barang kakara nyebut ki geus leng manehna leneng amra nyuuh dina tembok bayawati reuweuseun anu lain dikieuna. Kang, aye, kunaon Kang? Bari ngarontok ka amran tapi nu dirontok teh memang katur lengan kapaehan. Antukna bayawati rada nyalangkrung cipanon oge bari ngusapan tonggong amran. Duh, engkang na atuh wangkingan teh dilalaborakeun. Bawa-bawa kasamet ku wangkingan engkang ite. Dina sajeroning amran teu inget teh asa dina pangimpian kawasir sareng ngimpi. Kurunyung Siti Kilatwati geulis taya taningna. Pakaleng-kaleng jeung Marwiah nu jiga ngabanding pisan kagelisananna teh. Nu tadi mah memang kagelisan Kilatwati teh leuwih ti Marwiah. Serengeh dina itungananna dua putri teh sareuwi ka amran bari pupok nanya. Kumaha Kang raos galih ayeuna mah sasarengan sareng Ce Bayawati? Biling Kang pali uningna abdi teh Ce Marwiah sasarengan. Namung bade sakaparan-paran we dabongan engkang teu tega. Tega ka Ce Marwiah kalayan tega ka abdi. Abdi diragragkeun di tengah perjalanan Ce Marwiah nya kitu keneh. Abdi mah duaan we bade mingali deui pipanutan anu bakal bela ka abdi duaan. Sok sumawenten ka Ce Marwiah. Kitu cek caritaan eta Kilatwati dina impian. Ngan Marwiah teu nyarita nanaon ngan saukur neuteuk. Cek dina itungan maneh nama waktu teh inget teh. Las deui dua wanoja anu sakitu garilisna teh ngiles di hareupeun amran. Dadak sakala amran mulisik culang cileung ret ka Bayawati nu diuk gigireunana katompo obat asa ngewa nakeran. Nen Kilatwati Marwiah engkang antosan geulis bari jungnang tung. Ay, Kang abet kitu geuning. Aduh engkang teu nyana bakal kagemang deuhinya. Bayawati ngarontok nyekeleungeun amran tapi dikepeskeun satarikna bari pok. Bayawati ngecedog anjeun panipuan. Anjeun panipuan mah amran. Namun tanggung jawab karena kalauan anjeun nugas ngajalankeun ingkar. Cek Bayawati bari nyekel natarik karasa panas pisan. Bubuhan awewe sakti gagah rongkah nu matak amran ampir-ampir teu kuat ku dicekelna oge. Tapi para mitra, bubuhan amran nafsu jeung manehna ge teu etah-etah ilmu. Bayawati dikepeskeun bari jeung diledot. Cicing Bayawati, kami rek idit. Bayawati mun teu bisa jungkir balik mah meureunang karak bengkang kana tembok. Seak dan sakilat barang amran rek luncat ditewak punukna di tongtak ajero. Anjeun nipu amran teu tanggung jawab kana kahormatan kuring. Bayawati tong loba carita, maneh ngahaja ngarabunan mana kami bogoh ka maneh. Jeung deui kami mah dalalaki paduli teuing bongan diberean ku maneh. Tong halangan kami rek nyaan pamajikan jeung rek nyaan pusaka kami. Amran jeung luncat meningan sakilat ku Bayawati teu kaburu di tongtak. Atuh Bayawati nafsu luar biasa, buru-buru lompat ka kamarna nyokot gondewa jeung jamparing. Siar kaluar diberik ku diberik geus jauh lompatna meuning ngacir bae. Amran, dagoan yeuh awas ieu tampanan. Bari dimangkangkeun gondewa belesur jamparing meuning ngabelesur ngudag ngulumpat bubuhan jamparing pusaka di para mitra meuning ngahieng sadana gebang baraan nyusuhun ngulumpat. Adena kadenge ku Amran, lep Amran ngelok sakaligus. Hing ngaliwatan sirah Amran teu beda ti kapal jaher. Rek murageun bomna para mitra. Kapal jaher tarugina mun kapal ieu. Tukang ngebom deh para mitra Mustang. 200 meter na dihareupeun Amran si jamparing tebet muih di awang-awang. Amran penggatena inget itang tu jamparing pusaka nu Bayawati. Malah yanggapan yang jamparing bakal malik deh nyamar ka manehna. Dina kituna manehna ngagero ka Kilatwati. Sanajan pedang taya di dina cangkengna. Nen Kilatwati tulungan engkang. Sing tep jamparing teh maksudna rek lempeng bisa nyamar tarang Amran. Tapi ngadadak nutung celup nancep dina taneuh. Haripun amran pisan. Aduh, nyaan Bayawati teh lain dikieuna kasaktianna. Cing jamparing, mun nya anjeun utusan Bayawati bebe jadi ka ditu ka junungan anjeun, kaula mah teu narima ka anjeun. Cek Amran bari niup jamparing nu nancep. Lir nu diangkat ku angin puyuh wae jamparing teh ngabelesur deui ka luhur, geus ti luhur sieur lompat deui kana urutna. Bayawati teu ngadago deui hasil tina panahna. Atina manehna harita ngabedega sisi basisir bari malong ka beulah kulon. Sing untung Bayawati mah pinter para mitra. Hampir we jamparing teh makan tuan. Ngan manehna nyincet bari newak jamparing. Tetela Amran teh linjel mata atah. Tapi awas satungtung anjeun ku melenang di alam pawenangan. Katut pamajikan anjeun si Marwiah. Ku kami Bayawati morek bosan-bosan narikahanan. Amran keur ayeuna kami tarima eleh jajaten ku awak anjeun. Tapi engke kahareup rasakeun. Lamun kaburu ku kami tangtu ku kami nu ngarapati. Dina lakon anjeun keneh tapi namun teu kaburu lakon anjeun kudu tutup dina kotak 10.
Tah kami rek males pati atawa ngarah pati dina lalakon kami sorangan. Ceuk Bayawati, bari jeung ngaleos, bari jeung kakuta karang, bari ngaleos teh manehna teu weleh nepakan beuteungna sorangan bari pok. Namun kuring kaparengkeun tina dosa kuring jeung anjeun Amran, tan wane di akhir bakal mateni anjeun teh dosa anjeun. Ari Amran sanggeus jamparing balik deui ka nubogana, terus lompat deui mileuweungan rek nyangan pusaka jeung rek nyangan pamajikan nyaeta Marwiyah. Dina sangkaan manehna sakumaha ceuk impianana yen Marwiyah teh teu kalemburna tapi mileuweungan bae. Marwiyah bojo engkang nu satia, engkang hampura geulis. Rumasa engkang teh kausap setan. Karuncang ku Bayawati deudeuh teuing meureun anjeun teh. Sakaparan-paran dina nyeri ku engkang, ceuk gerentes hatena bari tuluy leumpang ngadigleu, ngarasa lilis lungse taya tangan pangawasa dina beungeut ngalangkang rupa Marwiyah jeung pedang kilat pati. Tempo-tempo manehna ngedeprak diuk dina jujukutan atawa dina akar-akaran ceuk bari humelengis ceurik. Teu beda we ti nyerina Marwiyah waktu ditinggalkeun ngejat ku manehna. Humelengis sumambat kana jadi bojo, bari ngarasa sedih prihatin kumambang polahna diri. Bayawati anjeun kaniaya teuing. Kami bet diruncang keur ngeunah-ngeunah rarabi jeung Marwiyah nu satia. Mun geus kieu kami teh tinggal berwit hate. Leungit pamajikan darasana dinya nyeri ku kami ditinggal ngejat. Duh Marwiyah pojongkang nu berbudi satuhu satia, kamana nuhnya ini ku engkang dipilarian. Hampura engkang, lahir batin engkang teh hampura. Lahir tubuh kita batin tina kalepatan, rumawas bet nyanyerika nung nusatia. Dedeh teuing Marwiyah, moal aya hiji awewe nusatia satuhu kasalalaki iwati anjeun. Dibelaan anjeun kuru ati kentel peujit ngabelaan engkang. Engkang moal hilap karena perjuangan nung anu sasat nama memperjuangkan khusus rumah tangga. Oge dina cendak nama, dina cindak nama hasil perjuangan numpang rasa engkang mah encan-encan oge nincak para rumah tangga. Kakara hukumna wungkul anu geus disahkeun antara enung jeung engkang ngahiji rabi. Tapi saprak urang nikah, urang teh teu acan ngaraosan hirup nu sampurna saperti umumna nu lian-lian. Salilana urang teh ngalalana bari jeung seueur cocoba loba rongronganna. Mudah-mudahan engkang sing tiasa enggal pepenak jeung enung. Urang sasarengan deui tong diemutkeun engkang mah waktos karuncang ku Bayawati. Anggap hiji dodoja ku urang duaan. Amran cerik balilihan bari ngalungsar hanapeun tanggal kai. Rek ditapakuran we di dieu. Susuganan aya deui lapak. Kamana Marwiyah teh tu inditna? Kamana deur pedang kilat pusaka? Merenah pisan mun sakalian napakuran di dinya hanapeun tangkal kai. Geus mikir kitu manehna namprakeun dampal leungeun bari maca kalimah nu sampurna lep manehna nepi ka ngarasa pules. Aina kocapkeun dina ngeleng para mitra anu keur jalang jeleng tur taambak luar biasa teh Iwati Nyi Kusminar anak Bah Jalumpang almarhum harita oge keur hahao ka hiji lalaki utusanana nu ka karejo ti Pulos Sakati. Nah kumaha anjeun teh? Ceuk anjeun teh ka urang Pulos Sakati teh jeung dina nya Bah Mardas Katut Jamara teh tiwas. Sumudauh nen malah kapan mamang oge tiluan sadongkapna ka ditu ka Pulos Sakati kalah dipok-pokeun ku nu jenengan Sanyum pokna teh kieu sun maneh cenah balik deui ka ditu ka Jawa bejakeun ka dunungan maneh ka Kusminar yen tong boro-boro kakara kadatangan ku maneh cacak mun dunungan maneh ka dieu ku kami mana disembah kalah ka dicarek deui dieu daek nuna kana kajahatan salamat teu daek atawa rek terus-terusan mangprung talajak jahatna babadog rarampok bari jeung sok ngabinasanana samanusa nu tanpa dosa ku kami rek dipodaran di dieu keneh cenah. Bisi teh nyaho ngaran kami teh Sanyum. Kami geus taluk ka Amran Katut Marwiyah dua jelema nu bener purah tulung nulung kanu butuh nalang kanu susah nganteur kanu sieun ngabelaan rakyat nu kalaparan ngubaran nu garering. Aina Amran Katut Marwiyah geus ka Pulau Jawa deui di dieu nu dipercaya teh jadi kokoloteh nya kami pisan. Tak itu nen, omongan urang Pulos Sakati teh ceuk utusanana bari jeung unggut-unggutan. Reup keneuk lir beusi atah meuleum Kusminar ambak peringet ngadegdeg. Kurang ajar. Sanajan lalaki mang keti-keti, lalanang mang pirang-pirang dadang kota nu gararot. Kami moal rek ngambeuan di ayonan pangawasan nepi ka mana oge. Bongan geus wani-wani ngahina ka kami ngaran Kusminar. Kami ngarasa kaduhung tur ambak sabab di amanatan di bihapean tahanan nepikeun ka di
Sermah bari jeung dijieun pamimpin. Ari Bah Mardas jeung Kang Jamara teh. Ku tangan saha cenah maotna teh, Mang? Ceuk Kusmina bari jeung ngajeleng. Saurna mah ku amran keneh, Den. Teh nu sanes margi aranyeuna teh nya Ramana nya putrana teu turut kana kapalai anjeunna. Ari nu sanes-sanesna mah tingawitan Mang Sanyum sadayana kapan terus turut ka amran sareng Marwia. Jadi kitunya kurang ajar beuki jahat we si Amran jeung Marwia teh. Ayeuna kieu Mang, geura irit ka batu ngampar tepangan Kang Umbul Dipa. Kedah ka dieu kitu, nyelang cekuring, kuring hayang panggih. Tapi sanajan kitu kuring rek tiheulan init nyangan Marwia jeung si Amran, kuring teu sabari hayang balitungan. Tadi mana Kang Umbul Dipa sumping tuduhkeun we, ku anjeun yeun kuring neuneun surat dina luhur erang-erang ka depoho nya. Ceuk Kusminar. Unjuk sumangan den, iraha tu kedah pun mamang teh angkat takabut ka batu ngampar teh ceuk Mang Sadib. Ayeuna mamang tong isukeun bisi kaburu bari teuing keun wayahna da kuring moal burung di buruhannya nu bakal nguntungkeun ka emang ceuk Kusminar. Unyuk sumangga nen moal bae atuari mamang mah kahiji nen teh putra pamimpin sadayana kapan kaduana emang rumaos tiasa dahar tiasa make turus anak bojo teh kapan ti nen ceuk Mang Sudib. Kitu deui baturna ge nyaluyuan. Nya syukur atuh ari narimakeun mah ka kuring. Geura berah atuh ari dit, kaditu ulah sorangan kudu tiluan bisi di jalan aya kumaonan. Ari tiluan mah aya pibaturan ngomong, ceuk Kusminar. Mangga atuh nen milu jeung kantun kalayan nadapi doana we ka mamang sadayana nu tiluan. Mudah-mudahan aya keberkahan di perjalanan, tiasa enggal warangsul deui ka dieu, ceuk Mang Sudib. Cik mamang, Kusminar seuri. Nu tiluan geus ari dit. Maranehanana kakara kotret nyun surat salamar keur Kang Umbul Dipa di mana engke datang. Untuk sanggeus-anggeus di tilepan sok dina erang-erang luhureun pantok kamar. Manehna singkil rek neneangan Marwiah jeung Amran. Manehna kacida ngarasakeun nafsu taya babandinganana. Poho pokona mah manehna teh kahiji nyeri ku ayana bapana nu geus tiwas ku Amran. Kadua sanajan kitu ge mun Amran daekeun ngawin mah ka Kusminar meureun Kusminar ge pepes nafsu da gede duriat. Dan manehna panas ku ayeuna Amran geus kawin ka Marwia nu matak ge ka Marwia oge manehna cua malah hayang males pati. Tina bakat ku pusing leumpangna ge satangahing lumpat bus ka pileuweungan da ceukeur entesna. Masalah si Amran jeung si Marwia teh purang ngaprak-ngaprak leuweung kelas monyet jalu jeung bikang. Ku aing rek diteangan di leuweung mun kapanggih muarek ditanya deui cuma dibawa nyarita mah rek beres-beres we ditusuk ku pedang. Sabab Kusminar tur mamawa pedang segala rupa paninggalan bapana. Sajam manehna ngaprak pileuweungan dihin pinasti yang widi kersaning yang maha widi. Di kajauhan keneh katempo aya nu lelengutan hanapeun tangkal kai. Lah kadalah Amran aya dihanapeun tangkal kai keur ngalengut nunutan. Kamana ari si Marwia anyakal taya didinya mun aya tanwane duanana sapat ku pedangah moal diengkekeun deui. Tapi ku aing rek diintip heula masing deukeut bisi si Marwia aya deukeuteunana. Ceuk gerentesna menika cida atuh heunana ayeuna manehna rek ngarah pati. Beuki deukeut manehna ngintip tetela Marwia mah teu aya. Jeung deui beuki deukeut teh beuki hengker we nafsuna. Rada pepes eutik-eutik nempurupa Amran da puguh bare toge gede duriat jeung manehna teh. Sorangan kungsi pareujeung sare jeung Amran nya tangtu duriat beuki panasaran bae. Mana horeng sanggeus manehna aya tukangeun Amran pisan, Amran lain nunutan tapi keur ngagerendang bae anu disamat iwati Marwia kadua pedang pusakana. Marwia, ieu engkang ka mana tu nung teh lunta? Engkang rumaos dosa kataji kabulit ati ka pentang duriat anu teu karana nitis tina ati sanubari, anu suci diruncang ku Bayawati. Kanggo ayeuna mah engkang teh hamo pisan bisa kapelet deui. Kusing saha awewe oge kajenting dipelet di tapaan Mang Windu-Windu Lilana. Engkang ngaraos nyeri ati ku ayan engkang gaduh dosa nganyerikeun ka salira Nung Marwia. Kitu sumamatna Kusminar sirilitik baripok keur kaedanan ku pamajikan mana horeng teh. Jigana pamajikan si Marwia teh kabur peda si Amran ka Gemang Kunulian ku Bayawati cenah ceuk omonganna mah. Cing rek didoja mun nyanya moal kapelet deui ku awewe nu sejen teh ceuk kerentes hate Kusminar sarta pok serana halimpu. Engkang, ieu abdi aya dipengkeureun engkang teu antapara di barang Amran ngadenge sora nu sakitu halimpu samarukna Marwia. Gelis, di mana tunung teh Marwia? Gabrug ngarontok ka Kusminar bari jeung celengok nyium para mitra. Alah si aya-aya we. Itunya ulah kieu.
Tidak sama ulah gitu para bisa. Ah, Amran pada dasarnya Amran si playboy Amran. Di mana wae nung Marwia? Engkang bati kabumbulengan, hapunten engkang tos nganyanyeri ka selera nung. Engkang rumaos karuncang ka pelet ku Bayawati. Teras engkang kabur mangejatkeun ka nung ditinggalkeun di perjalanan. Amran terus-terusan kasamaran. Para mitra ai Kusminar rengha pranyug para mitra di barungku seuri dina ati pedah Amran kasamaran sabab Kusminar ge awewe surti ari apes mah embung sieun majar teh teu bisa mertahankeun diri tuluy mundur bari nunjuk pokna. Heh Amran cingna saha kuring teh kituna teh bari mureleng jungna antung kitu adat Kusminar teu beda ti Bayawati malah kumanehna mah direken kumaha engke bae tarung oge hayu da maksudna tadi gerek malas pati sanajan bangetnya bogoh tapi inget ka bapana nu perlaya akibat Amran sarta nyeri jeung panas pedah kawin kanulian. Amran para mitra ngajenghok bari neuteu barang diteuteup mana horeng Kusminar rih hatena nafsu puguh ieu pisan nu kacida di arah-arahna ku Amran teh sok najan tadi nama cinta labongan geus nganiaya boh kamanehna sumawana ka Marwiah nepikeun ka ngabuang ka pulo sakati. Kusminar nya kuring Kusminar putra Bahja Lumpang almarhum nu perlaya ku tangan anjeun. Tayina anjeun rek kumaha ka diri kuring narek ngajak tarung narek menta di hampura taluk nyuuhan napeun tur kuring tembal Kusminar bari mureleng tur semunu galak naker. Kusminar anjeun awewe ngomong teh pertengtang ngajak perang rebut umur begalan pati sapira diri anjeun awewe cacak batwa anjeun ahli bobok ahli tarok legok tapak genteng kadek luhur elmona tapi kungaran Amran teu mangga pulia. Ayo berbalik cek Amran bari nyulak cangkeng sabeulah kucuruk teh tutunjuk ka Kusminar ti ditunya mah ngagos. Kusminar yeuh najan awewe moal kawas pamajikan anjeun sekadar bisa sare jeung ngekeupan lalaki nangkodan tongong tapi Kusminar yeuh tarung hayu begalan pati hayu sok perang tuman lalaki pantar kumahan rek ayeuna ka si Kusminar hayu urang tandinganana ngadu papahaman rek dinulegar dinuhireun di lawanan. Kusminar nangtangna luar biasa nepikeun ka Amran kacida asa dihamina. Bener teh caritana Kusminar namake teu bener sagala rupa kuring mah terek mundur ku lalaki nu saukur beuki bibir wungkul. Unggal amprok jeung awewe ngelemot ngemot bibirna da nyaho kuring ge yeuh anjeun teh kana gelut mata eka becusna bisa keneh kuring ceuk Kusminar jiga ngoa pisan ka Amran teh. Lakadalah sugan kudu disuaikeun wir teh Kusminar hayo geura balik ka ditu bisi digorok ceuk Amran bari nulak cangkeng tapi para mitra ngan sakilat pisan Kusminar nyebut pedang bari narajang nyebuk beuteung Amran. Amran ngabalicet bari ngabuang tangan musuh. Lonyong Kusminar ngalonyong bubuhan tapi silatna leuwih-leuwih ti Bayawati cungkel ngajungker balik deui ya cenah bari manehna geus nagog deui. Hayo Amran satungtung serangenge masih moncorong di langit tarung ulah waka eureun geura tewak awak kuring geura rampas pedang kuring mun bener jago main po turungan ti kanang wesi berak perak geura tarajang kami ku anjeun ye Kusminar hayang nyaho seukeut-seukeutna pedang anjeun teh warisan ti bapa anjeun meureun nya boro-boro bisa teurak ka kami atuh pedang bapa anjeun teh kana tangkal cau gemilei cek Kusminar sarua we jeung pedang bapa anjeun ge meureun lah da nyaho kami ge deuleuh eta teh pedang warisan ti bapa anjeun bisi teh nyaho mah sarua warisan lah. Tong boro silal maneh Kusminar kangaranan maneh tong boro bapa anjeun mah geus teu mangapulia kukuruk ku aing mah cek Amran ngahaja we para mitra ngawal ka Kusminar ngaran nafsu sinana rajang dar disampeurkeun mah percuma aduh siap kurang ajar ngahina ka bapa kami awas ye tampanan mun nya baduk mah seak meni nyurudut congo pedang terek nusuk dada Amran. Siap Amran luncat bari nyepak pebeuteuan Kusminar satarikna ya celeng pedang ngaceleng jauh naker Kusminar totolonyongan bari tuluy jungkir jumpalik sakilat manten geus luncat ka hareupeun Amran nukir nagog kakara datang tiluhur tas luncat ya. Ya Amran perak kuring geura tewa Kusminar dek mere pasangan cimane
Moni tegep, mun segni bingmah di pakalangan. Moan matak heroi lah nunempo. Ku hadina pasangan awak Bambang panon jadi ngerarupa gelis deh. Amran gen mundur heula saeutik bari neuteup. Dina sakujuring badan Kusmina rada meumeueusan nempo giler jeung teuteupna tur baeudna Amran teh, tapi da kumaha sabab ieu mah lain pikabogoheun tapi pimusuheun. Ayo tong rarempodan lalaki purunyus. Coba mun beureumna jago, anjeun geur tempelkeun jeung pasangan ka kami, ceuk Kusminar bari jeung mencerong ngaliseukeut panonna. Kapaksa Amran nyurudut ka hareup, pol nempelkeun pasangan kana pasangan leungit Kusminar. Pae katuh Kusminar rek kumaha? Kusminar ngarasa kilat kulawit leungeun anu katuhu nyingraikeun leungeun Amran, bari manehna ngelok tuluy Depok, kep kana suku Amran, jung dijungjungkeun bari semu dipiteskeun. Cia. Amran nancarak bengkang tepi kancang pok sae jungkir jumpalit. Gog nagog bari jeung Kusminar pada pasangan deui, padis we ucing nu ngajleng baramitra. Amran, prak geura tewak di kuring jeung. Dasar geus adat Kusminar para mitra. Atuh sarewek pasangan sabeulah leungeun teh. Kahareup anu kecanjing kelaskeun sambing nepikeun kalebah pingpingna ngoleh nyai kulit wingwing nu umyang teh. Matak ngagobeg atuh nempokeunana para mitra. Atuh hate Amran meni nempok lainnya pingping teh ngadadak meni ser cenah. Susah rek nyamperkeun da pugusieun kataji ku eta pingping nu sakitu hadena. Kitu meureun adat awewe mah di mana tarung teh sokomo jeung lalaki dihaja jeung giler dipake pamukul ngapeskeun kakuatan lalaki. Nah kalah kacolok-colok Amran, colok geuning. Lain prak geura pasang deui ya, tempelan pasangan kuring. Amran dina hatena sumambat. Ingat kana temah wadi jeung kana purwadaksina. Marwiyah kilat pati. Engkang paparin pitulung sangkan ulah nepikeun ka gembang ku rupa Kusminar anu sidik jail sidik jahatna. Kitu sumambatna bari neuteup ka Kusminar da bisi narajang. Sanajan bari taya dina cangkengna da meureun geus katempo ku goibna yen Amran teh babalik pikir ngan keur dilatih sina atrok-atrokan ngan pamajikan hitung-hitung panebus dosa. Barang Amran hatena jempengna kejlig lemah tilu kali dihin pinasti dikersakeun ku Nyang Widi. Purinya cahaya kilat di langit jeleger sada gludug. Kusminar ngarenjang bakat ku ruas-ruasna. Pasangan leungeunna can mulapes masih keneh ka hareup. Sabeulah nu katuhu nu kencanjing satkeun sampingna molotot ka Amran bari neuteup teu ngijeg-ijeg. Geus kitu aya soratan katingali jirimna. Kang Amran, samios tong dilayanan enggal we nyingkah pilari deui ayeuna mah Cumarwia. Cuma Kang tarung sang istri bilih sanes tarung mung engkena kapelet deui model kaceu Bayawati. Amran meninggal renjang aya soratan katinggalan. Sora mah persis sada Kilatwati. Ari, moal salah deui Den Kilatwati. Nuhun atuh Den, di mana atuh ari Den? Ngong deui sora teu kadenge tapi Kusminar masih ngajenggeut. Kang Amran enggal we kemulih pilari Cumarwiah ulah majunan Kusminar. Kusminar nuju ditenung keneh ku abdi. Daya gunana engkang ngalayanan istri keun di mah ku abdi dialihkeun ka Gunung Masigit etang-etang sina ngalebur nafsu nu jahat. Sina babalik heula pipikiranana. Engke bakal kaluar deui dina waktosna antosan mik ungkang dina 2 taun katilu. Jeuk suara teh Amran kakara ingat jeung Kusminar teh dina kaayaan teu sadar. Nen Kilatwati. Engkang ngaturkeun nuhun kana pertulunganana. Sok sanaos Nen teh sanes ngajirim atanapi ngawujudkeun sabiasana manusia. Sanaos aya di engkang kapan mung sarupi pedang. Kalayan pedang ku engkang bari dipilarian. Ieu geus karumaosan engkang ngelepat. Kapelet ku Bayawati dugikeun ka teu karaos pedang ragrag oge. Geura mangatu Kusminar alihkeun ragana ka Gunung Masigit. Engkang hoyong nyaksian. Ceuk Amran bari nyamprakeun dampaleungeun. Dak dumadakan hiur angin ngahiur malah lain angin tarik ngagelebug saukur hiur na wungkul. Peletak kawasa seup ngelun. Melun teh disagigireun Kusminar teu eling. Belasur Kusminar kabawa kaluhur sieur kawas jamparing dilepaskeun tina gonewa nuju ka Gunung Masigit. Amran menicolohok bengong nempokin kajadian serupa kitu. Duh kutis sangga ajaib nu luar biasa. Mana horeng Nen Kilatwati ngarupikeun wae pedang sote, tapi sakti gaibna nyaksi rupi ka engkang teh nutur-nutur rupina. Cek Amran bari sakali deui manehna mementa supaya Kilatwati nyawara. Tapi nyawara deui rupana bangsa gaib mah di jaman harita diwatesan nyaritana tarloba teuing samalah di mana perlu wungkul tur upama disambat ku jirimna. Amran geus kitu mah taya panasaran deui leos init maksudna rek neneangan pedang kilat jeung Marwiyah.
lantaran suara debieu teu ngabijakeun yen Marwiah jeung pedang teh aya di sewu jajar. Dasar kudu aya we pangbalesanana. Boh Amran sok rajin poho kana tamawadi, poho kana purwadaksina, teu paya manggih nu mencrang sok babari kagemang. Mitra, kocapkeun teu sabar lilana oke. Kira-kira heuleut kana 3 jamna. Bubuhan tina ngeleng ka batu ngampar teh rada oge deukeut. Harita keneh poe eta keneh pisan umbul dipa. Geus kairing kumang sadih sapara kanca. Para mitra, leumpangna estu tandang gagah. Pertengtang bubuhan diangkira ku nu geulis atuh ku kakasih. Tina kitu nawa. Kirewa geus tilu poe teu nepungan. Da ka mamanga leungeut. Kama mangga dipaheula manehna teh susulumputan bubunian teu nyarita bogoh ka Kusminar mah sabab tangtu kumaha mangga dipa bakal dicarek lantaran uningan Kusminar teh musuh tuturunanana. Para mitra da sadayana ge atuh aya di saur kunu gelis ku pujaan alah daun digagah leuwang teh nya aduh kieu sugan mendangah we aduh meuli dangah di hateuranan linggis na di piwarangga teh da leumpang teh meuli dangah atuh para mitra. Ih, kena tuh ingat duit tuh boga mah tuh ingat para mitra. Ngan palewa diajak jalan-jalan dan ingat huleng. Ah, saya seingin juga di cenak neng. Gitu para mitra. Bilang keras gini. Asa tari isin gening mang gelemur nang ngeleng teh. Cekumbul dipa bari ngareret ka tukang. Kanu ngeriringkin kutusan Kusminar. Leres den. Nama wisa parantos dulu gutu ayah dikiona teh da benten sun. Tari isin sok sanos nari kolot gitu den lah. Rauh santai nari kolot, jawab Mang Sadib bari nyerenge. Nyanya Mang, kumahanya, tara ayak kitu kia, kalemur na ngeleng deh bisi kitu. Ayak Ki Amran ngadon ngamuk deh, tanya na deh. Berkah deh ente ayak, jawab nu tiluan bareng. Bisi ayak kitu sotanya, keun bagian kuring si Amran mah. San parang mepang ih dapu uge, jeng si eta teh panasaran yang gelut lah, nepi ka jucung na. Cantang tu kuring teh kudu eleh ku si eta teh da pangarti luhur kuring umur ada kolotan kuring deui kapelitian deun main po atuh luhur kuring batan manehna teh beda eta cenah manehna bisa luncat ka wasato bajing ah teu aneh nu kitu mah sabab kuring ge ditiup ge moal burung moal teu murag ku ditiup ku kuring mah cukup bodi pa percanten tu den manawi nen Kusminar oge ka aden teh kalintang geugeutna dugikeun ka kabung bulengan di kantun tilu dinten geus mun cek Mang Sudib beuki ka dihaminan. Kutan gitu mang, duh karunyanya kan jadi pemajikan kuring deh ya. Ira atau kuring deh jadi kawinannya, pokna teh semu beka. Atau enggakkan we dena, tu dah dilami-lami diingkeng kege aden teh. Ayuna kango aden, atau engke kango aden, mending ayuna we den. Duh, den mah mama ubami kawas aden gitu lah. Leh, mana ting. Lah, non, tinggal cerok. Naon teh ngobrol pada duaan ah iya malah tepak toel ah den lah jadi we lah malah pati cek Mang Sadidi eta mang sok itu lain pamali gitu teh cek umul di panyerengnya ka tukang paling-palingnya pamali buaan den muanya canakan usanes aden we serang lain duaan panginten nu pamali masanes tema Mang Sadi ah si mang mah geus ah geus deket ayeuna mah kabumina bisi kadengeun ka era cek umul di pabari nyerengnya. Si Mohonen ide geus nepi kana golodogna umul dipa ka katro kana panto imah Kusminar da dipeundeutkeun anu ngurunyung ibuna bae geuning aden mah ngacalik den hanya kalpun anak teh mewa bartos ka ibu bade ulin cenah ka patelesan bapana da kitu eta mah ritos emuteun ka patelesan bapana teh da kitu eta mah ritos emuteun ka bapana teh den ceuk ibuna bari seuri da memang ka ibuna mah nya caritakeun rek ka ulut patempatan jalumpang. Tos lami gitu bu, tanyana semunuhan de leuna ker. Parantos eneh kan tiru jama den, puguh ge bugi teh melang, nataku ka budak. Nah kamalinaan ulin teh. Bari disusul atuh bu, manehna teu sabar hayang geuragok patepung. Sae den, namung ke antosan heula ibu teh bade ngabantun heula cai bilih aden palayang leueut, bari tuluy ka dapur, umul di pamacolok keneh. Den, salesna emang teh diamanatan, saur nen teh upami aden sumping kadieu nen teu aya canak we cenah dina erang-erang aya serat ceuk Mang Sadib bari nuduhkeun kana erang-erang kitu mang cing atuh menirikat umul dipate nyokot surat diayap dina erang-erang
Kurehel teh nyaan we surat meni radang adeg deui gerek muka surat ti kabogoh teh tuluy dibaca nu dina kieu cenah. Kang panutan abdi ulah dedepeun margi abdi mios bade milarian Amran sareng Marwiah nu kabur ti Pulau Saketi manah horeng Amran teh ngajajah ka ditu dugikeun ka urang Pulau Saketi talu ka anjeunna. Upami engkang bade bela ka abdi mugi engkang sing kersa angkat ka Pulau Saketi sakur anu aya di ditu ku engkang kedah ditalukeun deui sing ulah dugikeun ka aya patalukan Amran kang rencang engkang mah canak we ieu anu tiluan sakieu ti abdi. Geuning kitu surat teh cenah mang. Ye geura dengekeun ceuk umul di paha bari nerangkeun kana tiluan. Laras den da eta mah anu mawi neng ngangkir ka Aden oge nya. Ayeuna mah damang mah moal baha mang awe di cenah ku Aden ka Pulau Saketi oge. Mani mang tiluan hoyong pisan ngahaja nyerang ka ditu teh. Tuman tuda bongan teu nalurut den. Nya tuh kaya ngantosan ibunya kakarage kitu torojol ibu Kusminar. Bu, saya sengkewe ngaleut mah sasarengan sareng Mimin. Abdi bari mapakeun Mimin heula ceuk umul di pa alesan. Saya atuh den mang atuh papageun heula dasar nu jadi indung atuh we ari boga anak dipikanya dipika asih ku kabogohna teh nepikeun ka saperti nu geugeut bela na kacida. Yuk mang hayu ah umul di pa buru-buru ngajakan. Mang den kalersan bedog mah saya gikeneh yuk dina cangkeng emang yuk ceuk mang Sadib jeung nu duaan. Tidinya maranehna ka kara arinit. Lempang setengah nula lumpat we ngegar di grek ka basisir kidul. Tapi ka pileuweungan maneh rada nahnae sedengkeun ka laut masih keneh jauh naker. Kira-kira pidatangeunana teh engke bada magrib. Tunggang gunung ge dileuweung keneh bari nalarik reuk lempang. Dasar kudu loban nu ditepungkeun. Pikeun nu ngalalana nyungsi nu jadi pamajikan jeung pedang nu ilang. Harita ka karege Amran rek kana tegalan geus ka tempo manten ku umbul dipa kalawan balad nu teu. Awas mang, tunggara raning tu si Amran tu ilikan lempang nah nainaker. Awas mang, aina urang bakar rame perang tarung rebutan umur begalan pati. Cek umbul di pak, alesan pada harada tuwani area diwaharupan mah meningrek di baledog ku peso balati. Barang Amran rada deket jeng meleng lempang nang ngalamun sirek di baledog ku peso. Ciao. Mitra, bubuhan Amran asak parasaanana. Atuh nyirna peso teh rupana kadengi berk manehna depa plak celep balati teh nancep kana tangkal kai. Buset, kurang ajar sanu maledog ka aing nya ceuk gerentesna. Bari jeung gancang nangtung deui culang cileung tapi da umul dipa jeung baladna teh tiluannya rumput dinu buni. Malah waktu Amran culang cileung teh ting serengeh para mitra nyaling sirikeun. Yang sat cep lagi jamparing nancep gigirin Amran pisan para mitra atuh Amran teh beuki kaget. Nyata-nyata ye musuh nu susulumputan jawara ngabarongohan. Heh, sama nu sana nu geus ka kami ngabongohan teh coba kaluar ye mun bener lalaki tong make jeung sumput-sumput salindung nyeun laku curang teu wani toh pati jiwaraga kalawan terang-terangan ceuk Amran ngabarowok. Aduh den nangtan Amran teh nanti panas den cek mang Sadib kau muli pa tang tu kuring dipanas ngan hayang nyaho katangannya sanana hula ku kuring rek dipanah ti dieu cik coba mang nginjem panahna sarta jamparing nanu hade cek kumuli pa alasan padahal hayang sabisa-bisa ku ngabongohan we manehna teh sangeuk maju patutunggalan mah para mitra da sawak manehna teh lagi kungsi ngayonan pangawaruh Amran teh mang aden cing mang bade nyaksian karikatan jajah ka angaran Amran teh semat mana. Nah, sami serang karikatan emang gitu. Cek mang Sadib mujikeun diri sorangan. Tangtu sarua rikatna majeng emang. Ngan lain dina lebah gelutna, tapi cek umul dipa. Dina naona den, rikat dina lumpat, meme batur mang heula nu jicir teh cek umul dipa. Aden mah, cing anu sok atuh den. Oh, gerawang kangkeun kadinya. Sudi bianya kakak, adena kaburu dibekem ku umul dipa, da bisi gariwa kadengin ku Amran. Umul dipa ngalalempeng jamparing gondewa diayun diisat disipat sarta belesur dilepas cing Amran awas naker sanajan bari jamparing datang nati tukang manehna ngelok saeutik bari newak jamparing para mitra rupina Amran parantos punjul dina elmu palebah elmu angin tuh aya naon teh elmu nepak angin para mitra. Anjeuna rupina parantos punyul jadi sora-sora teh di mana-mana bisa ka kuping ku anjeuna. Kadangu sora di mana-mana teh.
suara siang menanteh parantos uninga ayeuna kantun ngelok kayak gitu. Hiyah, kerobak. Jamparing benang di kebel kulengin kencang. Lakadalah, kurang ajar sia. Kaluar tina panyumputan si lengun bener lalaki. Amran beki nafsu di bongohan gitu teh. Teteh Raden senes lumayan rikatna, ina mah. Urang koreok Raden ku opatan. Pira aku manawi itu. Karingku sasiki wae mah. Cik Mang Sadi bari noelan kaumul dipa. Sumunden mangge da dipajengkeun di payun mangga sok asal di mana kenging pun mang gelutna mang nyuhunkeun buruhna ti Aden jeung Mang Soun ditukangin aya aya Mang Soun nyuhun Mang Bihun sekali Mang Bihun ngabukiing mang Mang Bihun Bihun baso warna mitra lah nah kana Bihun baso teh ade atuh kukuring di buruhan kanaon buruhna teh mang anu kumang dipikayang teh ceuk umul di paha harewos bari panona mah mencrong kana jalang jeleng nang tang lawan nyatana Amran jajakan utanang paparin randa we Mang Maden lah kapan pun Mang teh nutas jadi duda yeuh teh aya pirancangan monok lah tiris bakuna mah pokna teh loba randa mah Mang masing parawan ge bere-bere ku kuring asanya nya gelutna meunang mau burung dibere ku kuring kuring ge boga di ditu randa sakali keur Mang pokonya heuy deui saja dengan Aden Mang Soun seuri meni atuh bunga nyeen ngaranna teh ngananya ka penek sakumaha Aden penekna kana lah penek mah anggur mati kapungkur Mang teh hoyong ngarawasan penek lah tilu kali boga pemajikan teh Mang teh kanu jangkung badag cek Mang Soun tasak ieu cek umul dipangukur satapak duh murang kali kene atuh den sagitu mah murang kali piraku anu jangkung sagitu mah tuh sajeung kaleun cek Mang Soun hade leumpangna mending ada dod eta teh ngan hanya ka sok nulita paeh ka sabahasa oge cek umul dipa duh kumaha tuh den emang dititapai tapi keun mah ketang lah lain asal geus kalaksanakeun meunangkeun randa nu penek we emang mah paeh kitu manasaran kumaha ditapaina teh den hos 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 cenah bari pamatukan jejeber ceuk umul oh Aden mah atuh mendingan nyerikeun hate emang nu kitu mah entog atuh den nya entog teh mah umul dipa bari seuri oh Aden mah waktosna seep di paramitra alah